Bismillahirrahmanirrahim. Summa qasat terus teas naon kulubukum pirang-pirang hate aranjeun kabeh ayyuhal yahudu he Yahudi solbat teas ieu pirang-pirang hate angqobulil haqi tina narima kana hak mimba didalika tina sabada itu anu dicaritakeun alamat guri anu dicaritakeun min ihya'il qotili tina ngahirupkeun jalma anu dipaehan wama jeung perkara qoblahu anu samemeh nazali minal ayati tina pirang-pirang ayat pahya mangka ari kulub kal hijaroti eta seperti batu pikoswati dina pada teasna au asaddu ataleuwih banget naonana koswatan teasna minha tinimang batu wa inna minal hijaroti jeung sanyana eta tetep tina batu lama yakin ari aya batu ya tapajaru anu mancer minhu tina eta perkara naon al anharu pirang-pirang wahangan wa inna minha jeung sanyana eta tetep tina batu lama yakin ari aya batu ya syakoku anu beula pihi eta tetep dina lapadi ya syakoku idogo mutai ari ngaidgom keuna ta bil asli dina asalna pisini dina harap sin payah ruju mangka kaluar minhu tina eta perkara naon almau cai wa inna minha jeung sanyana eta tetep tina batu lama yakin ari aya perkara yahbitu anu turun ieu perkara yang jilu tegasna turun min uluwin tiluhur ila aspala kahandap min khasyatillah tina sabab sieun ka Allah wa qulubuhum sedengkeun ari pirang-pirang hate aranjeun kabeh lahat tata asyaru eta henteu narima tapak ieu kulub wala talinu jeung henteu leuleuy kulub wala tahsa'u jeung henteu khusyu ieu kulub wama jeung henteu Allahu ari Allah bigofilin eta anu pohoan amatina perkara ta'maluna anu amal ieu aranjeun kabeh kana emma wa inna mayu akhiru jeung ari pastina ngahirkeun Allah kum ka aranjeun kabeh liwaktikum eta karana waktu aranjeun kabeh wa piqiraatin jeung eta tetep dina hiji qiraat bitah taniatin kalawan ya wa bihi altifatun ari iltifat anil khitobi tina khitob apa tot amauna nah ngarap aranjeun kabeh ayyuhal mukminuna hei jalma-jalma mukmin ayyuminu kana yen iman itu Yahudi ayil Yahudu tegasna Yahudi lakum ka aranjeun kabeh wa qad kana bari geus bukti naon parikun sagolongan to ipatun tegasna sagolongan minhum ti itu Yahudi ahbaruhum tegasna pirang-pirang ulama Yahudi yasmauna ngareunge ieu parikun kalamallahi kana dawan Allah pi Taurati dina kitab Taurat ahbaruhum tegasna pirang-pirang ulama Yahudi ahbaruhum tegasna pirang-pirang ulama Yahudi yasmauna ngareunge ieu parik atana bisa golongan kalamallahi kana dawan Allah pi Taurati dina kitab Taurat summa yuharrifunahu terus pada ngarobah ieu parikun kana kalam Allah yughayyirunahu tegasna ngarobah ieu parikun kana kalam Allah mimba dimatina sabadana perkara aqaluhu ngarti ieu parikun kana kalam Allah paumuhu tegasna geus paham ieu parikun kana kalam Allah
wahum bari ari itu parikun ya'lamuna padanya OKB annahum kana yen saknya nyana itu parik muktaruna eta jijienan wal hamjatu jeung ari hamjah lil ingkari eta hamjah ingkar ai tegasna la tatma'u ulah ngarep-ngarep aranjeun kabeh palahu mangka eta tetepikeun parikun sabiqotun ari ti heula pil kupri dina kufurna wa idalaku jeung tatkala papanggi pirang-pirang munafik ayil munafikuna tegasna pirang-pirang munafik al yahudi anu golongan Yahudi ala dina ka pirang-pirang jalma amanu anu pada iman ieu jalma-jalma qalu ngucap ieu alladzina munafikun amana iman kaula sadaya bi anna Muhammadan kana yen saknya nyana Muhammad nabiyun eta jadi nabi wa jeung ari itu Muhammad al mubasysyaru eta anu diberitakeun naon bihi itu mubasysyar pi kitabina dina kitab kaula sadaya wa idza khalau jeung tatkala malalengos roja'a balik naon ba'duhum sawarehna munafik Yahudi ila ba'din ka sawarehna deui qalu mangka ngararucap itu munafik Yahudi ai ru'asauhum tegasna pirang-pirang pimpinanana eta Yahudi alladzi anu lam yunafiku henteu munafik ieu ru'usahum liman ka Yahudi nafaqo anu munafik ieu jalma atu hadisunahum nah nyaritakeun anjeun ka mukminin ayil mukminina tegasna ka mukminin bima kana perkara pataha anu ngabukakeun saha Allahu Allah alaikum ka aranjeun kabeh ai arapakum tegasna merenya Allah ka aranjeun kabeh pi Taurati dina kitab Taurah min na'ti Muhammad tina sifat Nabi Muhammad liyuhajukum jadi maduan itu mukminin ka aranjeun kabeh liyukhasimukum jadi maduan eta mukminin ka aranjeun kabeh walamu jeung ari lam li soirurati eta pikeun tuduh kana soirurah bihi kalawan perkara ingda rabbikum di deukeut pangeran aranjeun kabeh akhirati di akhirat wa yuqimu jeung nangtungkeun itu mukminin alaikum ka aranjeun kabeh al hujata kana hujah pitar kitibahi dina ninggalkeun pirang-pirang panganutna pitar kitibahi dina ninggalkeun pirang-pirang panganutna ma'a ilmikum sarta nyahona aranjeun kabeh bisidekihi kana benerna Kangjeng Nabi afalan tangkiluna henteu mikir-mikir ngarti aranjeun kabeh annahum kana yen sanyana mukminin yuhajunakum bakal maduan mukminin karanjeun kabeh ida hadastumuhum tatkala nyaritakeun aranjeun kabeh patang tahu mangka kudu eureun aranjeun kabeh qala ngadauh sa Allah Ta'ala awala ya'lamuna jeung nah henteu nyahoeun itu Yahudi kabeh al istifhamu ari istifham litakriri eta pikeun takrir tanapi nitah ngaku wal wau jeung ari wau wadahi wal wau jeung ari wau adahilu anu asub alaiha kana eta hamzah istifham lil atfi eta pikeun atop annallaha kana sanyana Allah ya'lamu eta uninga Allah ma kana perkara yusiruna anu ngarahasiakeun itu Yahudi wa majeng kana perkara yu'linuna anu nemrakeun eta Yahudi ma tegasna kana perkara
ma tegesna kana perkara yufuna anu nyumputekeun Yahudi kabeh wa ma jeung kana perkara yudhiruna anu ngadohirkeun itu Yahudi min dalika tina eta sifat wa ghairihi jeung lian zalik payara'am terus balik eta munafik Yahudi ang dalika tina sifat nabi wa minhum jeung eta tetep tina sawarehna Yahudi ail Yahudi tegasna Yahudi ummiyuna ari pirang-pirang anu boloho awamun tegasna pirang-pirang anu bodoh laya lamuna henteu nyawa itu ummiyuna alkitaba kana kitab at-Taurata tegasna kitab Taurat ila kajabalakin tatapi amania kana pirang-pirang angan-angana atanapi kana pirang-pirang susuganan akadiba pirang-pirang bohong talakauha anu manggihan kabeh miru asaihim ti pirang-pirang pamimpina Yahudi pantamadu terus teteganan eta Yahudi hakana eta amani inhum jeung tebukti ari eta Yahudi pijahdi nubuati dina menentang kanabian Muhammad pijah di nubuwati nabi dina menentang kanabian Muhammad wa gorihi jeung lian Nabi Muhammad mimatina perkara yakhtalifunahu anu pacekcokan kana itu Yahudi kana ma mimatina perkara yakhtalifunahu anu pacekcokan kana itu Yahudi kana ma illa yadununa kajaba nyangka kabeh itu Yahudi donan kalawan sangkaan wala ilma jeung teu aya kanyaho lahum eta tetepikeun eta Yahudi.